Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu wasallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in amma ba'd. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad faza al muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, puji senarang syukur mangga urang sanggakeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala, anu mana alhamdulillah wa syukurillah karena kudrat senarang iradat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah urang sadayana dina wengi ieu, dina saah ieu, dina jam ieu tiasa kumpul ngariung patepung lawung patepang wajah, tiasa bermuajahah, tiasa bersilaturahmi dina haplah mubarakah anu mulia, dina raraga ngalaksanakeun kewajiban urang sebagai makhluk Allah, sebagai hamba Allah, nyaeta ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Naon margina margi surah Allah dina Al-Qur'an surah Adz-Dzariyat ayat 56, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teu pati-pati kaula nyiptakeun jin jeung manusa surah Allah hikmahna melainkan hanya untuk beribadah kepada-Mu. Bentuk tina ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta ngalaksanakeun sagala rupi perintah Allah sareng leuwihan sagala rupi larangan Allah Subhanahu wa taala. Sagala rupi anu diperintahkan ku Allah Subhanahu wa taala, sagala rupi anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana sami'na wa ata'na, turut sareng patuh kana perintah Allah Subhanahu wa taala dengan pedoman, dengan dasar nyaeta kitab Al-Qur'anul Karim, hadis Rasul sareng kaul-kaul ti para ulama anu aya dina kitab kuning. Kukituna urang sadayana ngalaksanakeun ieu pengawasan teh mangrupikeun hiji tawis urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Anu mana malah mandar urang sadayana kalayan hadirna dina dongkapna dina ieu majelis taklim, urang sadayana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk amal ibadah dimimiti salat berjamaah, salat sunnah, baik itu tahajud, hajat, terasna witirna, terasna duhakna, teras ibadah anu sanesna, maos Al-Qur'an, urang tadarus Al-Qur'an, urang rajin maos shalawat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eta teh mangrupikeun pepelakan urang sadayana. Anu mana eta sadayana teh mangrupikeun amal ibadah anu mungkin bekal urang pikeun urang uih ka alam kalanggengan nyaeta alam barzakh, alam akhirat. Naon margina? Margi hirup di alam dunia mah ukur sementara. Hirup di alam dunia mah istuning pangliwatan unggul. Margi kahirupan anu langgeng, kahirupan anu nyata, kahirupan anu salamina nyaeta alam akhirat. Alam dunia nyaeta darul amal. Alam dunia darul amal. Naon ari darul amal teh? Darul amal tempat untuk beramal. Alam dunia mah sanes darul jaza, sanes tempat pangbalasan. Tapi anu namina alam dunia darul amal.
Berarti ketika orang aya di dalam dunia sok sing seueur-seueur urang amal. Naon artina sing seueur-seueur urang kumpul? Lamun dina jalmi anu jumumbara mah urang teh jumumbara nuju merantau ieu teh alam dunia teh ketika orang nuju merantau nuju mumbara ketika bade kuliah bade mudik otomatis sudah cacanakan lamun damel urang sudah nyiapkeun hasil damelna tah urang di alam dunia teh ieu teh nuju mumbara nuju ngarantau ketika urang keur ngarantau ketika urang mumbara sok seueurkeun bebekalan urang seueurkeun rekening urang seueurkeun tabungan urang. Namun harta sebenarnya, namun misalkan jalannya anu mumbara damel bukan pada keluar negeri atau ke Jakarta kan tetap merantau mumbara dina hiji waktu eta bakal mudik ke kampungna otomatis ketika ulih ke kampungna kedah seueur bebekelan kedah seueur naon hasilna urang kitu kan tah urang di alam dunia teh keur merantau keur mumbara teh otomatis ketika urang keur mumbara kedah seueur bebekelan. Bapak kelantanan naon bentukna nya eta amal ibadah. Naon margina margi dina hiji waktos urang bakal mudik bakal uih ka bumi urang anu sanyatana ka alam urang anu sajelasna ka alam urang anu salalawasna nya eta alam akhirat. Didinya mah anu pangsae-saena anu pangbungah-bungahna teh nya eta anu paling seueur kana bawa berkelah. So gitu kan. Lamun misalkan jalmi merantau, jalmi anu mudik. Di dieu yeuh. Aya anu di mana, anu di Tasik, anu di Garut, di mana tuh mana gitu kan. Merantau ke Purwakarta, damel naon ieu? Aya nu di calon teh, aya nu damel teh otomatis. Lamun misalkan Idul Fitri, Idul Adha bakal uih. Nepangan warga-warga ketika bebekelanna seukeur bunga. Tapi ketika tegaduh kanggo kongkos kuih-kuih acan, pasti sedih. Gitu oke kurang. Ketika di alam dunia seueur bebekelan, seueur persiapan, seueur amal ibadah baik itu anu wajibna atanapi anu sunnahna, sehingga nunamikna kuih teh persiap bade iraha wae oge. Naon margina margi eta tos jadi katangosan. Akhirna ketika atau siap atau seueur bebekelan ketika orang mudik ke alam akhirat pinurna alam barza maka orang bakal suka cita bakal senang bakal siap tapi lamun misalkan kita di kompas-kompas acan teu siap-siap acan dalam artian bukan ukuran mati ukuran bukan atos tapi amal ibadah maka tentu bakal kegelisahan kasieunan terasna dari kesedihan kang bos. Kukituna kurang waktu sepuh-sepuh kurangnya empanan bos. Tipayun mayunan kurang sadayana. Pak Haji-Haji Pak Iyuki kita sepuh kurang sadayana anu katingal kurang sadayana ngelola iu majlis ngelola iu istilah nama masjid al-ikhlas teh mudah-mudahan tawis eta amal ibadah aranjeuna dina ngagerakeun pengaosanana dan gerak tenang salat berjamaahna sing jan beramal kasaya kana anjeun anu dina dunya eta kan tah kitu ila hadinnya rabbikum min salihah bari kasurul quran al fatihah alhamdulillahirabbil alamin ya kana wa ya kana sami'un salatul mustaqim salawat sanang salam mugi kasanggakeun ka junjungan alam Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulawadina ka para sahabat dan dugi ka urang sadayana sedaya umatna kumpulkeun ajaran manggihna buktos urang cinta ka Kangjeng Nabi nyaeta urang kedah seueur maca salawat ka Kangjeng Nabi anu gampil we Pak katukan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad dawam we urang. Naon margina margi man ahabba syai'an aksara dzikruhu sing sahajal dan mika cinta kana hiji perkara maka bakal seueur nginget-ngingetna bakal seueur nyebat-nyebatna lamun urang ngangkeun cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangtos urang tiap saat tiap detik seueur maca selawat ka kanjeng.
Nabi jawabkan di ayuna tempat sadintan pada 50, pada 100, pada 200 gitu kan. Sakamampuan Bapak Ibu sedayana, insya Allah ketika orang seueur mau selawat ka kanjeng Nabi bakal digampilkeun segala rupina. Hajat orang bakal digampilkeun, usaha orang bakal digampilkeun, pantos meureun di akhirat oge. Rasul parantos ngajanjikeun sing saha jalma seueur maca selawat ka kanjeng Nabi eta bakal diberi syafaat di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seueur maca selawat mah dibukaskeun hadiah dunia oge, tos di dunia mah tos meureun di akhirat oge. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, dina surah Al-Ma'idah ayat 7 Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan, Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba'a bani Adam bilhaqti irqurba qurbanan fatuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal minal akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluh an-nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy-syahidin wasy-syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Surah Allah dina Al-Qur'an anu hartosna Allahu a'lam bi muradih. Caritakeun ku anjeun wahai Nabi Muhammad kepada mereka berita tentang dua putra anak Adam. Saha dua putra anak Adam teh nyaeta Qabil sareng Habil. Bil haqqi kalawan sabener-benerna sareng. Id qarraba qurbanan ketika keduanya melaksanakan perintah Allah yaitu kurban. Fatuqubila min ahadihima, dan Allah menerima salah satu kurban daripada keduanya. Disahanya Qabil sareng Habil. Walam yutaqabbal minal akhar, sareng Allah tenampi kurban di anusanesnya. Qala ngadawuh, sahan ngadawuh teh nyata jalmian hukum tampi kurban ku Allah sahatnya nyata si Qabil. La'aktulannak, kaulah pasti bakal maihan anjir. Qala ngadawuh si Habil anu ditampi kurban teh, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, saenyana Allah nampi kurban ti jalmi-jalmi anu takwa. Naon maksudna jamaah pengaosan sadayana? Maksudna nyaeta ketika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Nabiullah Adam alaihi salam sareng Siti Hawa. Nabiullah Adam sareng Siti Hawa teh mangrupikeun manusia paling pertama diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Diciptakeunana di mana? Diciptakeunana teh nyaeta di surga. Nabiullah Adam alaihi salam diciptakeun dina saripat taneuh, sedangkan Siti Hawa diciptakeun ku Allah dina rusuk tulang rusuk kiri Nabiullah Adam alaihi salam. Sadayana dua-duana diparentahkeun ku Allah kumelendang hirup di alam surga. Tapi saudara Allah, anjeun hirup di alam surga hek nikmati naon yang di alam surga. Tapi saudara Allah dina surah Al-Baqarah, wala taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minadz zalimin. Tapi umat saudara Allah, maraneh duaan ento ngadeukeutan kana ieu tangkal. Lamun anjeun ngadeukeutan kana ieu tangkal, maka bakal kagolongkeun jalmi-jalmi anu zalim. Tangkal naon nyaeta tangkal heulina. Tah ieu Nabiullah Adam alaihi salam sareng Siti Hawa bukan hanya mendekati tapi malah naon? Malah ngalah eta buah qalbi teras dituan. Sehingga buah qalbina Siti Hawa naon? Ka dugi kana dadana terasna ari Nabiullah Adam alaihi salam dugi kana tenggorokanna sing jadi jakmul. Kunaon sababna? Sababna eta Siti Hawa sareng Nabi Adam teh digoda kunaon? Digoda ku iblis. Kunaon iblis ngagoda Nabi Allah Adam alaihi salam? Margi eta iblis diusir ku Allah Subhanahu wa taala di alam surga dikarenakan karena alim tunduk alim patuh ka Nabi Allah Adam alaihi salam. Asalna mah iblis teh raja na malaikat, ayatna di surga.
Tapi ketika Allah merintahkan kepada malaikat termasuk iblis pikeun sujud ke Nabi Allah Adam alaihi salam, sadayana malaikat sujud kecuali iblis. Iblis alim sujud dikarenakan naon? Cik iblis Nabi Allah Adam diciptakeun ku Allah tina naon tina tanah, sedangkan kaula diciptakeun tina seuneuh, seuneuh jeung tanah leuwih mulia keneh seuneuh daripada tanah. Kituna iblis henteu sujud ka Nabi Adam, akhirna diusir ku Allah Subhanahu wa taala. Karena diusir ku Allah Subhanahu wa taala, maka iblis berjanji ka Allah, boleh aku diusir oleh Allah di alam surga, bahkan dijadikan orang-orang yang kufur, tapi perjanjianana izinan abdi pikeun ngagoda Nabi Adam dugi ka anak cucuna dugi ka hari kiamat pikeun tergelincir bareng-bareng jeung abdi sore ka iblis. Cacak-cacak acan ka anak cucuna, bahkan Nabi Adam nyalira kagoda usaha kagoda iblis. Iblis ngagoda ka Nabi Adam kiam, tapi ketika iblis ngagoda ka Siti Hawa, Siti Hawa anu ngabujuk ka Nabi Adam dikenal pikeun ngalah ka buah anu dilahan ku Allah. Ketika parantos di Allah, maka eta Nabiullah Adam alaihi salam sareng Siti Hawa diturunkan ku Allah ke alam dunia. Ketika diturunkan ku Allah ke alam dunia, papisah pak, bertemuna di mana? Bertemuna di Jabal Rohmah. Jabal Rohmah ayana di kota Mekah. Eta perjalanannya 1000 tahun hayang tepang antara Nabi Adam sareng Siti Hawa. Tah ketika eta, maka Nabiullah Adam alaihi salam teh gitu kan, ngagaduhan naon? Ngagaduhan murang kali. Dina hiji sejarah dicarioskeun murang kali nya dugi ka 40 kali setiap ngalahirkeun teh nya kemar-kemar. Anu hiji nya eta Qabil sareng sareng saha? Sareng Ikrima. Nu kadua nya eta Habil sareng Liuda atawa Labuda teh. Tah, ketika Allah masihan perintah supaya nikahkeun eta murang kali duaan, dua teh asaha beureuh carana, jadi supaya ulah sa ulah kami sareng, akhirna Allah memerintahkan kita asaha deui bareng kitu kan harita mah can aya nu saha siwal eta, akhirna disilang disilang teh kumaha anu tadi kan pertama nu lahir teh nyaeta Qabil sareng Ikrima, nu kadua Habil sareng Labuda. Tah disilangkeun perintah Allah teh si Qabil sareng Labuda, Labuda teh Labuda teh nyaeta kelahiran anu kadua, kemar kadua, istri anu kelahiran kemar kadua. Jadi pamaget anu kemar kahiji ditikahkeun ka istri anu kemar lahirna kadua. Sedangkan pamaget anu lahirna kadua ditikahkeun ka istri anu lahirna pertama. Tak akhirna si Qabil teh nolak ka Nabi Adam. Padahal ieu mah perintah-perintah perintah Allah mah cenah kitu kan. Naon margina mati eta Ikrimah teh babarengan lahirna bareng abdi kuduna ge ka abdi kitu kan. Padahal naon? Padahal leuwih geulis dibatan anu kadua aya kitu kan, maka wajar sering naon terjadi percekcokan perempuan karena wajahna teh kitu kan. Dan si Condrawati jeung Mamah Keneh akhirnya kumaha? Akhirnya jalan tengahna Nabi Allah Adam tunjukkan ka Allah gitu kan. Kedah kumaha? Maka Allah memberikan wahyu kepada Nabi Allah Adam alaihi salam, diperintahkeun sok saha anu ditampi kurbanna eta anu bakal kenging ka Ikrimah teh. Akhirna Qabil mah cenah ahlina ahli tatanen, ahli pertanian. Ari Habil mah ahlina ahli naon? Ahli ingon-ingonan. Ketika diperintahkan kurban, Qabil mah justru masihan kurban teh ahli pertanian tehnya tomat na oge tomat anggus baru, kacang na oge kacang garing berbentukan dikeluaran disimpan di mana? Disimpan di luhur gunung. Tapi ari namina Habil, eta Habil mah justru ketika diperintahkan kurban ka Allah, lillahi ta'ala milarian hasil iman-imanan anu paling sae. Akhirna anjeunna mangihan mendapat naon kibas. Kibas teh naon? Bumbu agung. Aing mah dumana bumbu baru teu pan pangsaena alusna eta. Di antara ingon-ingonanna anu pangsaena jamu kurban.
Ketika tos disimpan dua nana, akhirnya kumaha? Akhirnya dipilih bicanaku Allah lewat malaikat, nyata ternyata domba Habil teh. Akhirnya Habil anak ini. Tapi saur Qabil teh akhir karena naon? Karena iri, sifat iri teh apa? Sifat iri, dengki, hasud, jail, kanyaya, kabatur, tos aya di harita. Yang namanya sombong itu tos aya di kapungkurna, di saha. Di surga kene ge sombong mun saya. Saha? Saha nu pertama kali sombong? Nu pertama kali sombong teh nyaeta iblis. Iblis panghulana sombong mah kitu kan. Teras tadi kumaha? Anu panghulana ngagaduhan sifat hasud, sifat iri, teresep batur meunang kanikmatan, teresep batur kenging kagenahan, teresep batur kenging rezeki. Eta nyata di zaman kopi kan jeung Habil si Qabil teresep hatena goreng hate ningal batur kenging rezeki teh ningal batur ditampi teh eta naonna ditampi naonna kurban teh gitu kan mata korane lamun zaman ayeuna sok aya anak turunan Nabi Adam nyata jelema bea urang bea nya warga mana wae kulitna warna naon wae urang mana wae bangsa mana wae ketika aya tamanggana aya dulurna kenging kanikmatan naon wae eta mah daganganna laku tatanenana hasil tanina melimpah terus muatanana pinuh jabatanana naik murang palihna gelemar anger wae hiji dua mah pasti aya ngagaduhan sifat hasud iri tea dengki gitu kan ari iri ari dengki kumaha ari iri ari dengki mah nu hasud ninggal batur kering kanikmatan teh lain dicontohan lain diguruan misalkeun contoh kieu si Amang di pasar icara tatangi nate seureuh nu ari calon teh sanesa jalmi. Ketika eta si Amang paing dagangna, konsumenna banyak, naon konsumen teh pembeli gitu kan. Jadi kalau di pasar itu kan ada produsen, ada konsumen. Nah, ketika di pasar nu dagang seueur ye contoh. Dagang naon? Dagang buah-buahan contoh, atawa dagang sayur-sayuran. Aya 5 lapak. Tah, di nomor hiji nomor 2, 3, 4, 5 contoh. Ternyata nu paling seueur meser teh ka nomor 3 contoh kan. Aduh eta mah dagang mun sakumaha seueurna oge jam 9 teh tos ambring tos seep. Tapi anu sanesna mah tong boros seep pajeng oge hararas. Tah anu ngagaduhan sifat iri nu ngagaduhan sifat hasud pasti kumaha caranya ieu si Amang eta undagan malaku jadi tolong nu maleser kumaha caranya supaya ulah ser kadinya berbagai cara berbagai tarekah berbagai pola diupayakan baik itu yang cara kumaha wae bahan dilarang ku agama oke dilakukan supaya ulah mari kadinya gitu. Etan masuk ya, etan iri teh. Tapi ari anu ngagaduhan sifat sae mah gitu kan. Dongna jadi guru. Mah. Rahasianya apa sih kok bisa sukses begini? Sukses kumaha dalam artian sukses jam 9 tos seep naon elmuna? Akhirna nih pasihan. Lah parek kana kan upah dari rezeki mesti tangtoskeun ka Allah. Naon elmuna yeuh? Tiasa pajeng kieu. Oh, elmuna teh meureunan ulah hilap salat berjamaah. Teras ulah hilap rajin maca shalawat. Teras naon? Jujur kunci nama gitu kan. Jadi lamun barangna sae, cereskeun sae, barangna buruk, cereskeun buruk. Terasna kumaha? Kunci na deui dina ikal bari mah tepat waktu komitmen teras bahasa yang ramah yang baik. Itu walaupun aina hargana murah tapi nawarkeunana bari cem bari kumaha
sehingga walaupun harganya awis sedikit, malah tidak sekemahalan. Karena sebabnya, oh, orang puji di kumaha we, gitu kan? Ini makan ini supaya mereka orang kan gitu. KL-nya, KL marketingnya, oh, gitu mah. Akhirnya kan di jalan rumah, tapi mengapa Tuhan sifatnya ini masuk ini? Termasuk contoh putra Nabi Adam ternyata Qabil. Sampai-sampai Qabil bersama benar ini akhirnya nyari tak habil ya la'ak tulanda. Kaulah pasti bakal mainan anjing. Tuh. Lain ukur cara-caraan de sportif, mencet bahasa keren. Tapi iya mah Qabil mah malahan kaulah rek mainan anjing. Cek habil kumaha jawabannya nak tadi teh. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Saenyana Allah nampi kana kurban teh ti jalmi-jalmi takwa anu ikhlas. Sehingga lamun urang ge asih payungnya aya musim kurban, saur Allah dina Al-Qur'an kan la yanallahu luhuha wa la dimauha wa la yanallahu takwa min. Tidak akan sampai darahnya dan tidak akan sampai dagingnya, melainkan yang sampai itu adalah ketakwaan termasuk ya. Tapi akhirnya kumaha? Nah, terjadi awal mulanya pembunuhan itu di mana? Awal mulanya sifat iri. Geus iri timbul hasud. Iri keterasan ningali batur menang kanikmatan. Akhirnya timbul hasud kumaha carana ari ka jelema teu menang kanikmatan. Qabil mah leuwih luhureun ti kamaehan. Mahana kumaha carana? Mahana anak eta Qabil diajak sarengan ka leuweur ketika di leuweur ningali panata mencayakan aya naon mun caraya mah almutna tetep kumaha carana akhirna dicontoan iblis kumaha iblis nyontoanana iblis nyontoanana aya manuk eta manuk teh disimpen dina batu terasna eta batu teh naon teh manuk teh ditindihan di sirahna ku batu oh pas kitu ibu lama kan model naon bumi oge kan nya ngadamel bumi teh langsung permanen fosil kan pertama rumah teh kan bahwa-bahwalah yang di atas mantet, yang di atas petangkalan gitu kan, akhirnya itu di bawah sekalian. Akhirnya, eta Qabil teh, nyontohan karena eta manusia, sebuah iblis nih cara mainan teh. Akhirnya Qabil eta dikumahkan, Qabil di tanah batu itu, terasa ditindihan di batu untuk kita mau. Nah itu cerita, dirinya lah awal mulana ayat pembunuhan manusia. Putra anak Nabi Muhammad alaihi salam eta Qabil kan ha Qabil padahal eta teh adilan dan nepi reka ayeuna gitu kan tong aneh mun ayeuna aya pembunuhan manusia da baheula oke di awal mula zaman Nabi Adam oke tos terjadi hadirin jamaah pengaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tah eta naon anu ditampi kurbana teh usaha anu ditampi kurbana ku Allah teh nyata kurbana Qabil nyata domba teh anu beberapa dekade Nabiullah Adam terus Nabi naon Nabi teh sabaraha hiji Pak jumlah Nabi dan Rasul teh sabaraha hiji sadayana aya 124.000 jumlah Nabi dan Rasul sadayana ayat 124.000 anu wajib diketahui jumlahna ayat 25 ayat anu masuk ulul azmi jumlahna 5 nah ulul azmi teh nyata Nabi dan Rasul anu seueur pisan cocobina ketika menyebarkan dakwah Islam menjadi agama tauhid. Gitu. Naon ari nabi teh ari aya nabi, aya rasul. Ari nabi mah dipasihan wahyu ku Allah, tapi henteu aya kewajiban kamu nyebarkeun deui. Eta nabi. Tapi ari nabi na rasul mah dipasihan wahyu ku Allah, kamu dirikna sareng kamu gaduh kewajiban ikan nyebarkan ngadak wakun ikan sanes jadi setiap-tiap nabi eta roh rasul tapi setiap rasul eta pasti nabi
Setiap-tiap nabi eta rasul, tapi setiap-tiap rasul pasti nabi. Tentunya. Nah, Nabi Allah Adam, dugi ka Nabi Allah Ibrahim, sabarihi? Hiji Nabi Allah Adam alaihi salam, dua Nabi Allah Idris, tilu Nabi Allah Nuh, opat Nabi Nuh. Nabi Hud, lima Nabi. Nabi Nuh. Nabi Soleh, genap Nabi Ibrahim. Nah, kita dina berdiri ya, dina berdiri ya. Adamun Idris Nuh, Soleh wa Ibrahim. Tadi kan kita cara sana nak zaman Nabi Adam alaihi salam sudah terjadi yang namanya kurban. Kita sedang membahas kurban nih, supaya ada motivasi bahwa orang kaya sebulan ini bikin kurban. Putra Nabi Allah Ibrahim anu kagenep, nabi zaman Nabi Allah Ibrahim nyata Nabi anu kagenep ada kewajiban namanya nyata kurban. Tadi surah Al-Maidah ayat 7 diterangkan di Al-Qur'an surah As-Saffat ayat 9. Surah As-Saffat ayat 88 hingga 105. Di dunia dicarioskeun dina Al-Qur'an. Dina Al-Qur'an dicarioskeun. Qala inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Ya. Ya. Dicarioskeun dina Al-Qur'an dina surah As-Saffat ayat 88 sampai 105 dicatetkeun. Eta peristiwa terjadinya kurban. Ketika Nabi Allah Adam Ibrahim alaihi salam hayang gaduh urang kalih, maka anjeunna ngadawuh wa qala inni dzahibun ila rabbi sayyidin. Maka sayyidina kaula dzahibun, sayyidina abdi dzahibun, bak angkal angkat pergi kepada Tuhanku dan akan memberikan petunjuk. Naon eta ngadoa rabbi habli minas sholihin. Talah memisahkan hayang gaduh urang kalih anu saleh, amalkeun doana Nabi Ibrahim. Ina surah As-Saffat ayat 100 dan bunyina Robi habdi minas salih. Nah, ketika eta maka Nabi Allah Ibrahim alaihi salam janji harita Nabi Allah Ibrahim alaihi salam teh gaduh ieu pak gaduh domba anu sakitu seueurna sehingga penjagaan domba Nabi Ibrahim teh nyaeta 12.000 anjing. Nu ngajaga domba Nabi Ibrahim teh anjing, jumlah anjingna 12.000 nu tukang ngagiringkeun domba teh tiap-tiap anjing di pongkorongan make emas. Sehingga dina hiji waktu Nabi Allah Ibrahim kumaha sedekah 100 onta terasna deui menyembelih naon domba 1.000. Terus nadi mencit dari sapi 200. Saur Nabi Allah Ibrahim cacak-cacak abdi gaduh murang kali. Oke, ketika nah ia dikorbankan cacak-cacak abdi gaduh murang kali, maka akan aku korbankan untuk Allah Subhanahu wa taala. Atak dina waktu kaping 8 Nabi Allah Ibrahim alaihissalam impen sehingga kaping 8 disunahkeun urang pikeun pikeun saung teh naon margina mandi dirinya teh nyaeta taro teh nyaeta ngimpen isi nanti lamun dina ieu mah kata kerjana taro teh lamun kata benda nama masdar mah lamun dina bahasa Arab mah isi fi'ilna gitu kan lamun masdar nama kata benda nyaeta tarwiyah sehingga disunatkeun ngimpen amalkeun jeung dianjeun pikeun mencit orang paling detail. Nah, terus itu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ngimpen deui. Akan kare ngimpen tanggal 8. Ngimpen deui pikeun ngalaksanakeun yang dina teh ada sehingga terang bahwa eta teh perintah ti Allah Subhanahu wa taala. Tak namina Arafah. Jadi Arafah teh kata kerja. Pieun kan? Sehingga kata bendana masdarna nyaeta Arafah sehingga puasa nanti nyata yaumul Arafah. Tak itu. Tak itu Pak. Sehingga Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ngadawuh dina Al-Qur'an kan
Ya bunaya, ya bunaya ini arafil manami anni adbahu ka fangdur madza tara. Muncul bahasa orang mawahi anakku ketimpi bapak teh ngimpi. Ngimpi nginginkeun parentah pikeun mencit anjeun kumaha pendapatmu? Ya abatif almatu mar insyaallah menasabiri. Wahai ayahku laksanakanlah perintah Allah, insyaallah aku akan mendapati dari orang-orang yang sabar. Tuh diperintahkan dilaksanakeun Allah Subhanahu wa malaikat. Nuku Nabiullah Ibrahim alaihi salam teh. Akhirat naon? Tadi kaping 8, kaping 9, kaping 10 gitu kan. Kaping 10 urang mah nyekal lebaran ha. Lebaran haji itu ada hadiah. Sehingga dinamakan lebaran haji teh nyaeta naon? Nahrun teh. Nahrun teh mengalirkan darah. Yaumun nahri. Akhirnya dilaksanakeun proses anger tah. Si iblis teh, Pak. Iblis teh kan Nabiullah ada Adam ngagoda, tak kan Nabiullah Ibrahim oke ngagoda. Karena Nabi Ibrahim ngagoda, naon cenah antara kalaksanakeun perintah Allah, mahnya cenah perintah Allah teh mayan bae anak. Nabi Ibrahim kuat. Kaitu ya teh perintah Allah. Teu kiat ngagoda Nabi Ibrahim, ngagoda ka istrina, teu kuat oke, akhirnya ngagoda ka Nabi Ismail. Ceuk eta iblis wahai Ismail mahnya cenah anjeun cenah nepi ka nya hukolot malah hareup dipaehan. Saur Nabi Ismail teh ieu adalah perintah dari Allah. Akhirnya Nabi Ismail nyerap batu, malebur kana eta iblis teh akhirnya eta iblis menjadi pecah. Karena dina musim haji ayeuna sapaya basudna nyaeta ngabalang nya balang jumroh teh. Nah, terus kitu kumaha? Akhirnya eta Nabi Allah Ibrahim alaihissalam prosesna nyaeta di Mina. Terus disiapkeun Nabi Ismail teh kana batu. Disitu sebentar turunkeun Palama wa tallahu lil jamin kan wa nadaina ayyan Ibrahim. Nah, Al-Qur'an. Akhirnya pada di sembelih di tanah kata-kata Nabi Ismail alaihi salam. Akhirnya para malaikat mulai di langit salian sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Sujud sadayana malaikat ke Allah Subhanahu wa taala. Pikeun naon? Ulah terlaksanana eta penyembelihan Nabi Ismail alaihi salam. Akhirna Allah ngabulkeun. Ngabulkeunna kumaha? Eta si peso nu dianggo kanggo mencipta Nabi Ismail teh handeuk teurang teu biasa Pak. Kunaon cenah ieu teh? Nu asalna ditarian Nabi Ismail, cenah Nabi Ismail besok atuh buka kalina dilempengkeun, dilempengkeun anger keneh gitu Pak. Akhirna eta peso ku Nabi Ibrahim alaihi salam dikadekeun kana batu, eta batu hula nu sakitu teuras. Cek Nabi Ibrahim wae peso kunaon anjeun teu bisa mencit menyembelih Nabi Ismail. Tapi mana pakai ulah batu ini bisa. Saur eta peso, ya Nabi Allah, kaula parantos diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu ngabaduhan kaula sareng salam isina supaya ulah mencit Nabi Ismail alaihi salam. Aina kaula kudu tunduk ka anjeun tetapi kaula kudu berhak ka Allah Subhanahu wa taala. Tuh gitu. Akhirnya kumaha? Pas kumudang gitu akhirnya dongkap. Dongkap saha? Nah, malaikat Jibril. Malaikat Jibril dongkap. Bari nyanak doa anu sakida agungna kibas teh. Bari ngucapkeun, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Diwalar ku Nabi Ibrahim alaihi salam. La ilaha illallah wallahu akbar. Diwalar deui ku Nabi Ismail alaihi salam. Allahu Akbar walillahil hamd. Eta pas sejarahna aya takbir teh di dinya. Jadi ketika keur meureun Nabi Ibrahim teh pikiran kunaon eta peso henteu teurang dianggo meuncit Nabi Ismail, akhirna dongkap saha malaikat Jibril bari nyanak domba ngucapkeun Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Diwaler malaikat Nabi Ibrahim alaihi salam. La ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail ngadamu Allahu Akbar walillahil hamd. Jadi terang Idul Fitri ada mengucapkan kalimat takbir itu nya sejarahnya. Tahnya nak eta domba teh di surga. Bahkan ieu kibas teh salah satu hewan, tujuh hewan anu bakal lebet ka surga. Dipastikeun ka Nabi Allah Ibrahim ieu sebagai penebus kan anu dipencet teh nyaeta domba teh. Tah eta domba teh di mana, Pak? Domba teh di mana? Domba nu di surga teh di mana? Tah dihubungkeun deui kana sejarah. Tadinya dina surah Al-Maidah ayat 7
Nu tadi tanya putra Nabi Adam orang berbandar, nyata Qabil sarang Habil. Ternyata ieu domba anu bicanda ku malaikat Jibril di surga teh nyaeta domba anu dikurbankeun ku Habil putrana Nabiullah Adam alaihi salam. Nyambung teh? Nyambung kan? Antawi surah Al-Maidah ayat 7 disambungkan dengan surah As-Saffat ayat 99 sampai 100. Ternyata domba anu dicanda ku malaikat Jibril dipasikeun ka Nabiullah Ibrahim pikeun dibeunjing teh dikurbankeun teh nyata eta teh domba anu dikurbankeun ku Habil putrana Nabiullah Adam alaihi salam. Begitu nampung aya waktos, nah anu geus dicicikna kada naon urang sosong-sosong urang nabung kana biasa kur kurban. Subhanallah. Seorang sufi besar, Syekh Az-Zahidi, anjeunna hoyong tepang sareng wargina anu parantos ngantunkeun kitu kan. Anjeunna ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma arini akhi fi naumi wa as'alahu an halika. Saur eta Imam Az-Zahidi Ahmad bin Ishaq Az-Zahidi anjeunna ngadoa ka Allah. Allahumma wahai Allah, hayang teuing abdi ngimpen tepang sareng wargi abdi fi naumi dina waktos kulum abdi. Fa as'alahu maka abdi bakal naras ka anjeunna anhalika. Anhalihi dina tingkahna ayeuna. Akhirna eta doana dikabul, Pak. Nya doa wali ya. Ketika kulum anjeunna tepang sareng wargina ngamennya tabel qasim. Eta ningal Abil Qasim nuju numpak kuda, nuju numpak tutunggangan anu warna abu-abu. Di mana sakulitingna eta naon tadi teh tutunggangan warna abu-abu teh seueur tutunggangan, seueur naon binatang-binatang cara urang ngeureunan. Kendaraan-kendaraan anu warnana barodas ditaros ku eta Abul Qasim teh tadi teh bisa ya Abul Qasim, kunaon anjeun kacida bungahna? Bungah ku sabab Allah ngampuni segala dosa kaula, ku sabab abdi mere sedekah ka hiji istri paminta-minta. Eta naon anu ditumpakan ku anjeun? Domba ieu anu ditumpakan ku kaula teh nyaeta anu dikurbankeun ku kaula. Naon anu bisa kurban anjeun? Ya teh nyaeta anu dikurbankeun oge ku kaula. Tu gitunya. Jadi lamun misalkan urang kurban, maka eta kurban teh bakal jadi tutunggangan urang di akhir kiamat. Sehingga saur Kangjeng Nabi, ieunya saur Kangjeng Nabi. Azimu dohayakum. Fa innaha azimu dohayakum. Fa innaha ala sirati matayakum. Kudu nyaikeun aranjeun kabeh kana kurban-kurban aranjeun kabeh maka sanyana eta kurban teh bakal jadi kendaraan ken di Siratal Mustaqim. Bahkan jalmi-jalmi anu mampu kamu kurban tapi untuk kurban Masya Allah tabarakallah saru Kangjeng Nabi man kana lahu sa'atun falam yudahi fal yamut insya Yahudi anu insya Nasrani sing saha jalmi anu mampu kalau kurban tapi itu kurban maka mau nak kal Yahudi kena binas roni. Terus tadi manakala lahu sa'atun kalam yudahi wala yuqarriban nang musallana. Sing sahaja ami anu mampu pikeun kurban tapi itu kurban maka tong ngadeketan tempat salat abdi sareng Kanjeng Nabi. Tuh gitu kan. Mata mumpung masih aya waktos gitu kan. Ini sinan. Waktu teh kan. Sinan ini masih hapitnya. Ah sasih payun, sasih payun kan. Kasih payung tidak untuk akhir-akhir itu kan, hah? Tapi 10 kan ya, ini hampir pas terakhir tuh raya bungke, hampir 10. Jadi hari kurban apa? Hari beda nak kurban sarang eka, hari eka itu biasa irhamai gitu kan. Tapi hari kurban yang namanya kurban itu setahun ukur 4 hari, tanggal 10 dan hari tasrek tidur dinten tanggal 10, 11, 12 sarang tidur 13 bulan Dzulhijjah. Soklah mumpung masih aya waktu, mumpung masih aya umur,
gaduh kurang maksa. Insyaallah mama takkan insyaallah dan dunia mama di tanah mak mau lah kade orang semua asal hanya apa orang boga padahal yang kurban mentek kurban. Ya sama ade. Pasti kali kita di akhirat tadi tanya. Waduh, melewatan sirkul mustaqim bagi kendaraan ke rumah. Nah, itu teh karena kupon hanya kau. Bahwa ke dunia memaksakan. Ketika orang niat, insya Allah. Nah, mari kita ambil. Mari kita share kami Nabi. Sadayana anak-anak, mah. Namun kendaraan sadayana oke. Pak. Yuk, di orang sadayana oke. Namun kendaraan sadayana Nabi. Mah kendaraan anak. Waktos di alam rahim. Eta urang teh ngomong kendaraan-kendaraanna di mana nya tapi tulang rusuk kiri rama urang dekat. Tos itu lahir ke alam dunia ngau kendaraan teu. Ngamo diayun ambing di urang. Leres teu? Tos itu na deui. Tos itu na deui kumaha? Ngau kendaraan itu. Tos pastiasa jalan urang itu kan nuju alit di angkot kan di unggul. Berat sok mungul murah kali urang tara. Ya. Mungul ke mana-mana kan. Aduh berat, Pak. Hayu buru kada digandong gitu kan. Aduh berat, Pak. Hadi urang pungu. Oh, dipungu ke mana-mana. Sekali Nabi ketika urang keletik sok digandong dipungu usaha ku Bapak urang ka kendaraan urang. Tos dewasa ke mana-mana ngau kendaraan teu. Ngau kendaraan teu, Pak. Ke mana-mana. Aya anu motor, aya anu jaman motor, anu jaman mobil kampung pun memberikan gelebek dia lah naon dia delman dia tuh engke oke pak pas maut bakal nganu kendaraan kendaraannya saudara kang di Nabi nyetap puluh putarna dulur-dulur kan pas maut dipanggul naik kendaraan tuh tak engke oke di akhirat oke bakal kumaha bakal mau kendaraan di dari Allah dina Al-Quran yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wa qadar. Nu kumaha jalma-jalma anu karakwa eta mah? Yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wa qadar. Pada hari kami menggiring orang-orang yang bertakwa kepada Allah yang Maha Belas Asih wa qadar dengan menggunakan kendaraan. Tak engke mah di akhirat jalmi-jalmi teh bakal digiring ku Allah ge. Tapi dina eta digiring ku Allah bakal nemu kendaraan oke tapi nu kumaha cek dina Al-Qur'an wa nahsyurul muttaqina jalma-jalma antaraqwa anu mau kendaraan mah nu kumaha antaraqwa teh ngeunaan eta amal soleh urang teh bakal jadi kendaraan urang lamun anu mampu ka kurban ka eta kurban teh bakal jadi kendaraan urang sakepe nu kapihatur nya mudah-mudahan aya manfaatna khususnya kalau kita bangsa kesimpulanna dina keterangan anume dina Al-Maidah ayat 7 dina As-Saffat 99 sampai 105 sarangkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan janten motivasi janten semangat pikeun urang supaya bisa kurban dina hidup.